Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha walibasut taqwa dzalika khair dzalika min ayatillahi la'allahum yadhakkarun. Wallahu a'lamu bimuradihi. Ya bani Adam, he turunan anak Adam kabeh, qad anzalna teman-teman uis andadeaken ingsun agung ing atase sira kabeh libasan ing anggoan. Ayo khalaqnahu lakum tegese ngadamel isun agung hu ing libas lakum kaduwe sira kabeh yuwari kang bakal nutupan ya libas. Asturu tegese nutupan ya libas sawatikum ing kalaan sakeh kalaan sira kabeh warisya lan anggoan bulu. Wa utawi waris temayu tajammalu bihi ku barang kang den gawe kaelokan apa bihi kalawan maminasia saking pirang-pirang dodot. Walibasat taqwa menang macana lan anggoan taqwa menang walibasut taqwa lan tegese anggoan taqwa. Al-amalu sholihu tegese amal kang soleh wasmtul hasanulan tingkah laku kang becik dadalan kang becik binasbi kalawan den baca nasab libasat taqwa. Atfun ala libasan iku den atepaken ing atas lapan libasan warafilan den baca rofa. Mubtada uniku dadi mubtada khabaruhu jumlatu dzalik utai khabar mubtada iku jumlahan lafaz dzalik sarua jeung walibasu taqwa lan utawi anggoan taqwa iku dzalika utai mangkono-mangkono libasu taqwa khairun iku kang leuwih becik dzalika min ayatillah utawi mangkono-mangkono inzalul libas bi aqsami min ayatillahi ku tetep saking sakehe ayat Allah dalaili kudrati tegese pirang-pirang dalil kakawasaan Allah la'allahum manawa manawa. Ya bani Adam atawa kufar iku yazakaruna areling ya bani Adam kabeh. Fayu'minuna maka pada arariman ya bani Adam kufar kabeh fihi iltifatun iku tetep ing dalam la'allahum utawi iltifat anil khitab saking khitab. Ya bani Adam la yaftinannakum asy-syaitanu kama akhraja abawaykum minal jannah yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum inna ja'alna asy-syayatina awliya'a lilladzina la yu'minun. Wallahu alam bimaradi ya bani Adam he anak turunan Kangjeng Nabi Adam la yaftinannakum jamitna temenaning sira kabeh yudillannakum tegese nyasarakeun temenaning sira kabeh asyaitanu apa setan la tatabi'u tegese aja nganuti sira kabeh ing setan atufataftan maka yen tanarima kapitna sira kabeh kama akhrajaka wa oleh ngetoakeun ya setan abawaikum ing bapa biang roro sira Adam lan Hawa bifitnatihi kalawan fitnah setan minal jannati saking surga yanzi'u ale mocot ya setan halun iku dadi hal anhuma saking karone abawaikum libasahuma ing anggoane karone abawaikum liyuriyahuma dapun yen taningalikeun ya setan ing karone abawaikum sawati maing sakekalanane abawaikum innahu ing satuna syaitan ay syaitan tegese setan yaraku kuningali setan ing sira kabeh wa setan wa qabilu lan balad-balad setan junudu tegese pirang-pirang balad tentarane setan min haitsu la tarawnahum saking panggonan ora ningali sira kabeh ing setan wa qabilu lilatofati ajsadihim karena arah-arah lambut pirang-pirang jasade setan wa qabilu oh adami alwanihim atawa waranana pirang-pirang warnana setan wa qabilu. Inna ja'ala ing satuhuna ingsun agung iku andadaken ingsun agung ing pirang-pirang setan aulia ing pirang-pirang kanca awanan wa qurana tegese pirang-pirang kanca wa qurana lan pirang-pirang batur lilladzina la yu'minuna kadong kang adong ake kang orang imankeun ya ladzina kabe lilladzina kadawong ake la yu'minuna kang orang imankeun ya ladzina kabe. Ngalanjutkeun dongeng tentang diturunkeuna bapa ibu urang Adam Hawa. Sabada ditundung ku Gusti Allah kulantaran ngalaksanakeun kasalahan Siti Hawa ku Gusti Allah dumiat dijieunkeun getih unggal bulan dibere getih ngaberbai dina bobogaanana head ngarah ku gara-gara nyana nyuguhan nu teu bener ka salaki. Orai ditundung ku Gusti Allah nu tadina aya sukuan kuari fiat rijalu dieuweuhkeun sukuna. Itu kene iblis ditundung ku Gusti Allah dibere julukan anta mal'un, terlaknat sia iblis. Geus boga julukan masing-masing. Turunkeunlah Kangjeng Nabi Adam teh di India Gunung Sernadib. Siti Hawa diturunkan di Jeddah. Orai diturunkan di Sajistan. Iblis diturunkan di Ubullah. Pan ieu nagara na maraca nyana kana kitab komo nyana mah jarago maca sejarah. Begitu dibaca di negaranya nah sial iblis diturunkan di negara urang. Cek urang ubula. Itu kene Sajistan. Wah, cenah urang negara orai. Mantap. Urang ulah ngadenge seremna, baheula serem. Namun ditelaah kuari urang Inggris setelah Afgan diserang baheula ku komunis, dilarang salat, dilarang puasa, teu meunang sarolat, teu meunang aya nu magahan ngaji. Aman mah aman kadieuna terpisah jeung kitu negara komunis Islam. Ngan di jero keamanan teh teu meunang bergerak ngayakeun ajaran-ajaran Al-Qur'an. Teu meunang, salat teu meunang. Akibatna kabelah dieuna eueuh nu salat, sebab asal salat tembak di dinya ke. Asal salat ya tembak, asal salat tembak. Akhirnya salat di imah. Salat di imah tetep bae. Asal keselidik tembak. Otomatis kan nu salat eueuh, nu ngaji eueuh. Agama mah Islam. Maka terus sampai ka ayeuna negarana 100% Islam, cuman masjid eueuh nu salat eueuh. Negara Imam Bukhari di ditu, negara Bahauddin An-Naqsabandi, negara Alauddin An-Naqsabandi, urang mun macaan sejarahna kutubul kutubul aulia ya di ditu. Tapi peribadatan terbatas, kakarak setahun iyalah dipersilahkan untuk mengembangkan agama setelah presiden nu ayeuna rada loyog kana agama. Jadi kos kitu tah kaya. Entak lamun dibandingkeun jeung di urang jauh. Ai prak urang ieu neuleuh sejarah ieu pantes kararitu geus sebab orai baheula diturunkeun di ditu. Orai. Muka urang mah pan eta mah incuna orai teh berarti kan. Nu ka urang mah incuna nu di ditu pusat. Masya Allah. Kangjeng Nabi Adam diinstruksikan ku Gusti Allah titah neangan Siti Hawa. Kesulitan neangan jalan-jalan munajat ka Gusti Allah. Setelah munajat turun malaikat Jibril nuduhkeun jalan untuk menuju Jeddah. Didinya terus be Kangjeng Nabi Adam teh neangan Siti Hawa, Siti Hawa na ti Jeddah teh terus berangkat mengarah ke Mekah. Ternyata ku Gusti Allah dipertemukan di Arafah. Waduh, luar biasa bungahna Kangjeng Nabi Adam kapanggih jeung istri tercinta. Manusia sadunia kakarak dua, eueuh nu pasini kontrakan, eueuh nu pasini taneuh lantaran nganduaan tamahnyana di dunia teh. Masya Allah, ablag-ablagan can aya sasah. Tidinya lempang Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa ka Musdalifah. Di Musdalifah didinya cicing. Di Musdalifah terus berangkat ka Mina. Didinyalah Kangjeng Nabi Adam neuleuh ka jasad Siti Hawa teu make pakaian sabenang-benang acan. Itu kene Siti Hawa neuleuh ka Kangjeng Nabi Adam gubal gabel. Cek Siti Hawa ka eta naon nu ngagabel ulah loba omong eta ge naon anu nyengir. Ya Allah ya Rabbi sataraja Gusti. Cek Siti Hawa teh nyengir ieu mangan senyum doang. Eta kadeuleuh ku aing ge kapeung-kapeung senyum kapeung-kapeung baeud. Ieu nu teu kuat mah mun baeud. Munajat lah Gusti teh Kangjeng Nabi Adam ka Gusti Allah Gusti. Nu tatarina abdi di surga serba mewah serba segala aya. Kulantaran abdi ditundung ku Gusti ai pangampura mah geus aya sabada abdi ngadoa Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Abdi teh ayeuna geus dihampura ayeuna geus aya di bumi abdi duaan tah ayeuna abdi mah nyuhunkeun petunjuk ka Gusti. Apakah ieu kudu sataranjang bae atawa kudu kumaha? Mun nu kudu dipake naon kudu dipake abdi nyuhunkeun petunjuk jeung lain jang sakadar abdi bae. Lantaran isuk pageto meureunnanan anakan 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 Gusti abdi nyuhunkeun aturan-aturan. Nu mantak heh adab. Kaula pangeran anu leuwih nyaho ka anjeun. Ulah kudu loba omong Adam Hawa. Lantaran lamun ku maneh direnung turuna maneh di sorga ka bumi pan geus dicaritakeun ku kaula nu agung. Waktu kaula ngadamel anjeun teh Adam pan ditanya ku para malaikat. Dek naon ieu Gusti teh nyieun kos ieu pan dijawab ku kaula inni ja'iluka fil ardi khalifah. Kaula ngadamel ka anjeun teh bakal jadi khalifah di muka bumi. Ulah kaget Adam ku sebab maneh kabongbroy ku nasehat iblis maneh teh nyieun dosa. Ulah kaget sebab eta mah ngan sakadar ngalaksanakeun perjanjian inni ja'iluka fil ardi khalifah. Ayeuna anjeun geus aya di bumi dijadikeun sebagai khalifah bakal dibere aturan-aturan nu dibutuhkeun baik agama maupun dunia. Masya Allah. Teu sambarangan kaula nurunkeun ka anjeun Adam lamun henteu nyieun aturan-aturan nu mantak ayeuna rek dibere nyaho ku kaula. Hei Adam, jang anak cucu anjeun deui. Lain sakadar jang anjeun duaan. Kebutuhan-kebutuhan tentang agama, tentang dunia bakal dicaritakeun terus sih beberapa macam kebutuhan. Nyangakeun sadaya-daya cek Kangjeng Nabi Adam nuhun gustingan atuh abdi pan ieu kapanasan geura dada-dada buru-buru. Bujur panas dihareup panas. Lantaran cuaca di Mekah teh kapan lain cara diurang-diurang mah mun panas bisa ngiuhan tatangkalan ambalaya. Beuh, tangkal Ambon belah kulon ge nu ngaji tarariis di dinya. Bari ngopi bari ngarokok kiai-kiai nyana-nyana nyayomkeun. Oh di urang apa bari belah ditu aya tangkal buah belah panas bisa ngiuhan tapi di Mekah di Saudi Arabia baheula mun panas dek ngiuhan di mana? Maka Kangjeng Nabi Adam hayang buru-buru panas Gusti panas. Sanajan tatangkepan ge atuh ai panas kieu mah geus deuk di mana happy atuh. Happy so teh lamun tiris panas kieu mah bou atuh. Cuaca panas saja urang nangkep pamajikan pan pamajikan mah hau. Atuh sarua jeung asup ka hau direrab. Masya Allah. Masya Allah. Nah Adam kaula nu agung ayeuna dek nyaritakeun kebutuhan pertama tentang pakaian. Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha. Wallahu a'lamu bimuradihi. Ya bani Adam anu mantak teu khusus ka Kangjeng Nabi Adam, tetapi Gusti Allah khitab teh ya bani Adam ka seluruh anak cucu Kangjeng Nabi Adam. Lamun anak cucu Kangjeng Nabi Adam mah tuh berarti terus ka urang ge, ka urang Cikupa, ka urang Bojong, ka urang Sepatan geus puguh, urang Pasar Kemis mah janyana narurut. Teu kudu dicaritakeun di Pasar Kemis mah kadang-kadang nurutna oper. Nah iya ya bani Adam, hei anak cucu Adam. Qad anzalna alaikum libas. Nyata jelas yakin kaula nu agung geus nurunkeun ka anjeun kabehan wahai anak Adam libasan anggoan pakaian pakaian pakaian. Gusti Allah tega bahasakeunana qad anzalna make anzalna ai anzalna mah kapan inzal ai inzal mah kapan turun. Mantak ditafsiran ku Imam Jalal di dieu anzalna teh bimana khalaqnahu majaz berarti lantaran ai inzal makan turun di langit berarti lamun ieu teu make majaz. Anak Adam cak Gusti Allah qad anzalna kaula nyata geus nurunkeun wadimor ti luhur ka handap. Wah hambalaya wadimor geus turunkeun atlas gajah depak. Wah hambalaya segala lepis segala BHS anzal tarurun ti luhur langit ka handap jante dina turun ge beureun urang pararaeh. Mantak anzalna bimakna khalaqnahu. Kok Gusti ngabahasakeun anzalna sih? Pan ai anzalna manurunkeun bentukna kadeuleu inzal biasana hujan dipakekeun ka nurunkeun hujan anzalna ieu ge sarua. Artina cek Gusti Allah kaula bakal nyieun pakaian teh nu disababan ku hujan mimiti kaula nurunkeun hujan. Tina cai hujan ambalayah di bumi teh bakal jararadi sagala jajadian-jajadian ti mimiti teki jukut jeung sajabana. Datang ka tangkal anu gede bakal jararadi tina jajadian-jajadian nu disababan ku hujan teh engke bakal aya jajadian-jajadian anu bisa dipake nyieun pakaian. Buktina kapas jeung berbagai deui kitu tatangkalan-tatangkalan nu bisa dijieun pakaian. Di antara nu paling istimewa adalah kapuk kapas. Di urang mah lain kapuk kapas aya ge kapuk anu luhur teh tangkalna naon tangaranna rangdu. Eta ge bisa ku urang dialan haju dijejal-jejalkeun jadi anggal jadi kasur tiis geunaheun jasangan sing hade tadi jerona sok aju tarareuas kana hulu. Tah kapuk kapas waduh luar biasa produksi dijadikanlah kapuk tersebut benang tina benang dijadikanlah tenunan jadilah wadimur. Waduh jadi polekat gajah duduk gajah depak gajah lari. Duh, can aya cenah ke jieun atuh ku sia. Terus ke belah dieuna waduh dimodif-modif baheula mah aya samping Maulana segala. Ke belah dieuna terus samping teh uluh segala BHS Al Jupri. Terus Al Hidayah, kuari deui aya deui Tamer. Macem-macem. Wah. Iyalah disababan ku hujan berarti Mencek tukang ngaji mah majaz min itlaqis sabab wa iradatil musabbab. Jadi berarti majaz sabab tina hujan bakal ngajadikeun nu disababan ku hujan berbagai tatangkalan-tatangkalan. Salah satu kebutuhan manusia cai tina unsur opat. Sebab manusia teh adalah terbuat tina anasirul arba'ah, hiji ardu, dua hawa, tilu ma'u, opat nar. Kebutuhan manusia teh sakitu, hiji taneuh, nomor kadua hawa, nomor katilu na cai, nomor kaopat na seuneu. Eueuh bae nu hiji total adat jadi paeh. Napas geus hukak-hingkak geus teu bisa ieu. Urang ngasupkeun hawa ka jero irung geus teu bisa dipencet di jero na pernapasan teh sepenek. Obatna ngaroko eta. Maksudna moal kebal deui. Masya Allah, geus teu bisa menghirup oksigen geus teh. Gitu kene mun eueuh cai. Yes, sebab kebutuhan awak urang cai. Awak urang teh diinuman atuh geus. Kitulah. Lumantak wahai anak cucu Adam qad anzalna nyata kaula geus ngadamel ka anjeun alaikum pikeun aranjeun kabehan libasan pakaian-pakaian anu disababan ku cai hujan tina cai hujan teh terus jararadi atawa engke bakal deuleu anjeun pertanian-pertanian khusus libasayuwari sawatikum warisha. Pakaian teh dijelaskeun dina Al-Qur'an aya dua macam. Nomor kahiji libasayuwari sawatikum pakaian anu bakal nutupan kagorengan yakni aurat kubul jeung dubur. Nomor kaduana libasan warisa, artina warisa teh ieu terbuat tina bulu-bulu anu bisa mayu tajamalu bihi minasia dipake ngaginding model wol dan lain sebagainya. Eta teh sarua bae tina cai hujan kene, cai hujan turun ke tanah kemudian jarara dijukut dan lain sebagainya, didaharlah ku binatang embe dan lain sebagainya, orai didalahar embe, sapi, munding, onta. Jadi kuari ngagedean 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 hewan dipotong, dipencit, maka ieu kulitna bisa dijadikan pakaian, buluna bisa dijadikan pakaian, bulu embe gembel, bulu sapi, bulu onta, berbagai bulu bisa dijadikan ke wol kitu kene kulitna. Dibawa ti Tangerang, ti Bogor, ti Cianjur, ti Sukabumi, dibawa ke Garut, dibawa ke Bandung. Jadinya diolah terus, diolah diipis-ipis dina hiji kulit sapi bakal jadi 12. 12 hiji kulit sapi teh bakal jadi 12 helai. Lamun embe mah bisa dua, baheula mah kuari mah dijadikeun hiji bae lantaran embe mah teu boga lapisan-lapisan. Diproduksilah di Garut, diproduksilah di Bandung, dibawa deui kuari dijualan di Picung jadi jaket. Eta produksi Garut eta. Ah, lamun mah produksina bagus ngeunaheun dipakena hargana murah terjangkau oleh rakyat pasar Kemis. Tapi lamun jang ke luar negeri mah ipis ongkos lawon bae mahal tambah jutaan. Eta mah ongkos lawon biasa bae eta mah dirahasiakeun ngajualna ge lantaran moal kabeulieun ku urang Cikupa mah kecuali pasar Kemis. Beli. Dipakailah di luar negeri saha nu makena? Wow, penyanyi ternama Elvis. Eta make buatan Garut sebenarnya. Celana teh nu herang-herang teh teh kulit buatan Garut. Dipakai deui ku Mick Jagger. Wow, eta teh kulit buatan Garut sebenarnya mah. Gitu. Dipakai deui ku Aljero. Wow, kulit buatan Bandung eta sebenarnya. Sia seserian heran aing mah. Bahkan Bill Clinton ge kunjungan ke Indonesia dibere nyana jastina kulit. Masya Allah, Indonesia teh istimewa. Tuh, urang mah di dieu ngajualan kulit sapi sabaraha duit hargana eta kulit sapi teh hijina? Hah? Hijina sabaraha hiji salembar gede. Bisa henteu mangsa 100.000? Henteu. 100.000 lah ke 100 baheulana ulah sok murah-murah loba tukang kulit. Ih, kumaha sih? Bila perlu 500.000 lah. Bawa ka ditu dijieun 12 keur carita salembarna jadi hiji baju bae atawa 10 nu 2 jang tambal-tambalna. Hijina misalna dijualna ieu kuari 5 juta kali 10 jadi sabaraha? Itu memang hitungan bae heulanan. 50 juta sasapi. Masya Allah, mantap kamu mun tukang kulit hargakeun 1 juta. Mahal gitu jadi jaket mah. Kualima timbul pertanyaan paneta teh kulit kuari dipake, kuari jaket kulit nu di urang makan dipake na teu meunang kahujanan asal kahujanan bae jadi heuras. Aju bau tak kumaha lamun jaket kulit kehujanan aju bau kurang kuari digoreng pakai kerupuk. Jak kulit pada tadi. Nomor kahiji bahasa yuwari sawatikum, pakaian anu jang nutupan aurat. Ulah kadeule diharep gubal gabel mun lalaki ulah kadeule senyum jeung bendu. Baud ulah kadeule kitu kene di tukang supaya rapi. Libasa yuwari sawatikum nomor kahiji. Nomor kedua libasa warisa. Di samping yuwari sawatikum teh ditambahan ku ginding make potongan nu rapi terbuat tina lawon nu bagus supaya kadeleuna sergap. Nah, dua macam. Nomor kahiji jang nutupan kagorengan yakni aurat. Nomor kedua supaya tambah rapi ginding. Warisa asal waris mah bulu manuk. Tapi nu dimaksud mah ieu mayu tajammalu bihi minas majaz deui bae. Walibasut taqwa dzalika khair. Walibasut taqwa ari pakaian takwa teh eta zalika khair eta pakaian anu luar biasa bagusna di antara dua pakaian nu hiji pakaian anu jang nutupan sawatikum, nomor kadua pakaian anu jang ngaginding-ginding. Nah, di antara nu dua walibasut taqwa pakaian takwa nu jang kadeleuna ku Gusti Allah rapi, kadele ku makhluk rapi pake nutupan aurat eta teh zalika khair. Berarti libasu takwa jatuhna kanu pertama naon libasa yuwari sawatikum, pakaian nu pake nutupan aurat ieu pakaian anu khair bagus. Cek sawareh mah libasu takwa teh pakaian-pakaian anu paranti ibadah ka Gusti Allah, dipake salat ka Gusti Allah, dipake berjamaah ka Gusti Allah, jang berjamaah salat berjamaah perkumpulan pengajian dan lain sebagainya. Etalah libasut takwa, etalah zalika khair. Nomor kaduana, nomor katiluna libasu takwa teh ieu pakaian-pakaian paranti takwa ka Gusti Allah, pakaian paranti perang, pakaian-pakaian perang termasuk tameng-tameng perang. Ieu libasu takwa dibandingkeun jeung pakaian-pakaian nu dipake sehari-hari. Ieu pakaian perang nu paling istimewa. Zalika khair. Terakhir Imam Jalal ngajelaskeun libasut taqwa teh al amalus sholih. Horeng pakaian teh patali jeung akhlak jeung pagawean anu soleh, pagawean-pagawean anu sesuai jeung aturan Allah Subhanahu wa taala. Aya jelema ginding jasa make sapari luar biasa bagus na ti luhur ka handap maneh necis seragam beuh disebut beureum lain, disebut hideung lain, disebut koneng lain, putih lain. Wah, ieu mah PNS hebat. Di dieu make kenong wode luar biasa. Wah, sapatu nage herang bisa pake ngaca. Dek lempang nage kudu ditiupan ku hadamna besi aya kokotor. Fu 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 fu. Teu meunang nya mah aya kokotor. Tapi ternyata pakaian nu sakitu bagus teh terbuat tina wool England. Wadah, ngaput nage geus teu sembarangan, kudu nu ngaput nage di Jakarta bila perlu di Singapura. Teu meunang sembarangan ngaput nage lantaran ieu mah pan pejabat tinggi ti gubernur kaluhur menteri embu make pakaian raradutan cara urang, tapi ternyata horenganan sebatas pakaian doang, salat henteu, puasa henteu, maling terus. Nah ieu kadang jelema make pakaian bagus amal goreng eta teh min jumlah teu make pakaian sataranjang teh jelema kos kitu. Pakaian bagus tapi teu ibadah ka Gusti Allah eta teh sataranjang hakikatna mah. Tapi aya jelema pake ka pakaian biasa bae, kadang-kadang meuli lagi di mingguan dirinya bari ngaji aju kurang duit lagi ngahutang ke minggu hareup dibayarna, aju minggu hareup pohoan terus bae teh dibayar. Tapi nyana salat ieu pakaian sederhana tetapi nyana amal soleh eta istimewa. Masya Allah geus amalus soleh sumtul hasan, kalakuan-kalakuan nu bagus eta jadi pakaian ka urang. Nu paling istimewa mah pakaianana bagus secara zahir, hartina bagus teh rapi pakai nutupan aurat, ditambah kumayu tajamalu bihi lantaran dititah Allahu jamilun yuhibbul jamal. Jadi dirapi-rapi pakaian lantaran bersyukur ka Gusti Allah, lain hayang ka alam ku makhluk, ditambah ku amal soleh berarti makan zahir batin dideule dina zahirna sergap, ditambahan ku pakaian batin amal soleh, waktu salat salat, waktu puasa puasa, waktu zakat zakat, waktu haji haji, waktu sodakoh sodakoh, cawaden zahiron wa batina. Masya Allah. Jadi nomor kahiji ieu pakaian nutupan aurat. Nomor kedua ditambah deui untuk berhias sebagai papaes supaya indah. Kadeuleuna disesuaikeun, lamun nu kuru ulah make nu mercet teuing. Sok aya awewe kuru jasa awak tinggal tulang make pakaian merecet jasa. Aduh, calanana anu nyitak teh itu kene bajuna Masya Allah nya jangkungnya kuru make pakaianana merecet ya mun aya buah tinggal diajul bae ku nyana. Eta karena teu necis. Jadi berarti kudu rada digambringan saeutik. Geus kadel rapi nu neuleuna salakina jadi indah. Aya deui jelema lintung Masya Allah susuna geus sagede ember. Oh, gede jasa bujurna pohar jasa giblek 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 giblek. Waduh, make pakaianana gua gedean atuh ieu mah sarua jeung barongsai. Ya Allah, teu saraga. Jadi dirapi-rapi ku wae potongan kieu ku potongan kieu potongan ieu teh supaya sinergis antara suami jeung istri. Karena mun di imah neuleuh pamajikan rapi, kan moal ka mana salakina ai keur di imah mah. Kan lah cek salakina cukup aing neuleuh sia bae ge sia rapi bae. Geus teu kudu neangan ka mana deui geus rapi kadeuleuna aing mah ngeunaheun neuleuh sia tuh. Aju salakina ge kan rapi becek pamajikanana aduh asana pangkasepna kakak di dunia. Kakak mah sanajan hideung tapi herang kakak mah kadeuleuna. Ya si der geus kan nyambung suami istri Masya Allah. Ngeunaheun dititah urang kitu teh. Pakailah sarua jeung pakaian untuk menutupi aurat. Di samping kitu tambahlah dengan keindahan-keindahan supaya di imah tangga ngeunaheun saling memandang. Ieu teh khususna ka Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa, umumna jang anak cucu Adam jeung Siti Hawa. Libasut taqwa zalika khair, pakaian nu paranti takwa eta lah nu paranti anu dihebatkeun manu hebat, paranti salat, paranti ngaji, libasut taqwa zalika khair. Kitu keneh libasut taqwa paranti perang, zalika khair, eta lah nu hebat. Atawa ieu libasut taqwa, libas taqwa teh nu jang sekadar tutupan aurat, libasut taqwa zalika khair ditambah ku amal-amal saleh, ieu mah bagian batin kalakuan nu bagus, zalika khair, ieu kabeh zalika min ayatillah la'allahum yazakkarun. Wallahu a'lamu bimuradih. Ngajadikeun Gusti Allah kana pakaian dengan berbagai aksam bagian-bagian pakaian, dengan berbagai mode-mode pakaian, dengan berbagai potongan-potongan pakaian, jeung dibuat dah dari berbagai bahan-bahan, aya nu tina kapas, aya nu tina dangdaunan, aya nu tina talokop-talokop, aya nu tina kitu kulit-kulit kayu, aya nu tina bulu embe, aya nu tina bulu dan lain sebagainya. Ieu kabeh zalika min ayatillah, eta lah tanda-tanda ayat Gusti Allah, tanda kebesaran kekawasaan Gusti Allah. Urang kuari cecampuran di dieu make pakaian teh berbagai-bagai macam potongan, berbagai-bagai kitu dasarna, berbagai-bagai kul naon gitu ngaranna dasarna. Nah ieu aya nu tina tapamatek, aya nu tek trek, aya nu tina pitoron, aya nu tina hero, aya nu tina sipon, macam-macam. Eta zaman-zaman baheula. Oh, datang ka kuari nu alanyar alanyar anyar anyar macem-macem. Eta teh kaluarna mah teu jauh tidak matek jeung istem. Pangheulana di urang aya istem di Tangerang. Beuh, pohara jasa asal geus ngomong gawe di mana di istem. Wuh, hebat amat orang tukang sapun. Kos kuari besok bebeja, udah alhamdulillah kiai, saya kerja di mana di bandara, asa pilot bae penurangnya. Ngadenge di bandara teh asa pilot bae, Masya Allah, renganan di luarin bandara. Geus bagus penting digaji bae lah. Nah ieu kabeh zalika min ayatil, dalil kakawasaan Allah. Mun ku Allah teh diturunkeun cai, kemudian teh jarara di tatangkalan kapas, eueuh nu jadi tangkal kayu, eueuh nu jadi embe, onta pararaeh, urang bisa sataranjang deui. Ndek kumaha teh jahara rese. Nu mantak ketika turun hujan teh urang ngadoa ka Gusti Allah, bersyukur alhamdulillahirabbil alamin ku sebab hujan dialah jaradi segala rupa. Euy, kapas di Kalimantan jararadi. Nu dipelak, nu teu dipelak, idinya langsung dikemas, dibawa ke Bandung, dibawa ke Tangerang, jaya pabrik tekstil di urang teh dibawa ke Surabaya. Kadang nu meuli nama orang Sumatera dijual di Tangerang, dijual deui kuari ka nu produksi tina kapas bae ge jelema jadi hartawan, jadi jutawan, miliuder. Masya Allah, bersyukurlah ka Gusti Allah. Ieulah tanda kebesaran Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ti mimiti anu melak kapasna, kemudian anu manena, kemudian nu ngemasna karyawan, dibawa ka Tangerang, kemudian transaksi jual beli kapas dirinya sabaraha ton apa sabaraha kontainer dibawa lah kuari ka pabrik-pabrik tekstil. Boh, ti mimiti patani, kemudian kadang tangkulakna dibeli ku bos di dieu, diasupkeun dak urang mah kuari tarima make. Alhamdulillahirabbil Alamin teh nyaho ieu dibuat tina naon, dibuat tina naon, ti mana asalna, ti mana asalna, tinggal bersyukur ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Na iyalah zalika min ayatil, maksudna kembalikan ke Allah, ieu teh tanda kebesaran Allah, tanda kemahakuasaan Allah. La'allahum yazakkarun, manawa para kupar diharapkan seluruh manusia teh eling ka Gusti Allah nu antukna engke ngimankeun bahwa Allah teh adalah pencipta langit bumi katut eusina. Iman atuh ka Gusti Allah. Urang mah kuari alhamdulillah make pakaian geus teu nyaraho saha nu melak kapasdak, saha nu jadi tangkulakna, di mana diproduksina. Kurang kuari mah geus dinikmati, dipake kuari kurang, dipake ngaji, dipake salat. Ieu lah zalika khair libasut taqwa. Tapi batur coba nu disagedengeun urang beuh make pakaianna mararahal tapi teu iman ka Gusti Allah. Nyana agamana Konghucu, nyana Buddha, nyana Hindu, nyana Protestan, Kristen, Katolik dan lain sebagainya. Tah geus dibere nyaho ku Gusti Allah, awas awas, ieu ieu teh tanda kebesaran Allah. La'allahum yazak, inget sia ka aing cek Allah. Di aya iltifat cek ahli ma'ani ma'ai tadi di luhurna qad anzalna alaikum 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 khitab, tapi di dieu kunaon la'allahum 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 gaib henteu la'allakum yazakkarun, endahan la'allahum yazakkarun. Bagian ilmu ma'ani tah ngaranna iltifat panjang kurang mun dibahas. Jeung anu ngaralti mah ngaji ngaji geus ngaji Johar Maknun, ngaji Ukudul Juman pasti pararaham tah mah mun teu poho. Ayo nu teu ngaji mah atuh hese batak oh ngaji tafsir ngaji hadis teu mondok geus ulah diharapkeun beres. Nu mondok ke kacaletot bae. Oh mun teu mondok mah mantak wawanianan budak sakola ngahartikeun Quran wawanianan. Eta bahasa model khitab, bahasa model majaz, bahasa model kinayah. Deuk kumaha ngahartikeunana, degungkeun habek jelema kos itu. Mondok heula sia. Ngahartikeun Quran mah. Eta eta bahasa-bahasa kitu. Aju naon maksudna? Wal iltifat wa itu. Nah, ieu iltifat, iltifat teh kos kumaha. Nah, engke naon rahasia-rahasiana? Ye, ieu teh kahararese. Aya majaz, majaz teh aya majaz mursal, aya majaz isyarah. Kemudian dirinya aya alaqah, aya korenah. Dih, deuk ngamajazkeun teh henteu sambarangan. Kemudian ngamaksud ngamajazkeun teh naon eta Gusti Allah di dinya. Masya Allah. Aju di dieu teh aya bahasa kinayah engke, aya bahasa iltifat. Eta kumaha kos karitu mun teu mondok, mun teu mondok, mun teu mondok. Aya nu mondok ti leutik haji Pendi di kampung pondok tapi teu ngaji bodoh terus-terusan. Tamat ti orok datang ka paeh bakal di pondok bae nya mah. Ya bani Adam la yaftinannakum syaitan kama akhraja abawaikum minal jannah. Ye Muhammad, cek Gusti Allah nu mantak didongeng-dongeng ge ieu para rasul para nabi dimimiti bapa moyang urang dikisohkeun ku Gusti Allah dina Al-Qur'an. Engke bakal panjang luar biasa kadituna kebelah dieuna engke bakal aya dongeng Kangjeng Nabi Idris, ke Kangjeng Nabi Nuh, ke Kangjeng Nabi Hud, ke Kangjeng Nabi Daud, ke Kangjeng Nabi Lut, terus kebelah dieuna Kangjeng Nabi Sulaiman. Didongengkeun terus para nabi, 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 Nabi Musa, Nabi Yusa. Oh, kebelah dieuna Kangjeng Nabi Isa alaihi salam, diakhiri ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu para nabi dikisohkeun dina Al-Qur'an teh ieu supaya jadi ibroh lima yasmauha bagi jelema-jelema anu ngadenge teh ieu supaya jadi contoh, jadi tergugah hatina. nu bagus bisa diturutan, anu goreng nangke bisa dijauhan. Tujuan daripada ngisoh-ngisohkeun para rasul ieu supaya jadi ibroh hate. Ketika urang ngadenge teh Kanjeng Nabi Adam kan urang berpikir, eta bapa urang kunaon make maksiat di sorga. Lamun baheula teu maksiat mah meureun aing ge teu kudu hararese hirup di sorga, ngeunaheun jasa teu kudu boga kontrakan. Aju cak nu ngontrak aing teu kudu ngontrak. Aju cek nu tani aing teu kudu macul segala ngawaluku. Aju cek tuh nu di kantor meureun aing ge lah meureun hehe teu berpikir ka dinya. Ulah ngomong kitu lantaran Gusti Allah geus ngajelaskeun inni ja'iluka fil ardi khalifah. Tinggal eta memang kasalahan Kangjeng Nabi Adam kurang kuari dijadikan ibro. Cacak-cacak Kangjeng Nabi Adam salah mah tetep bae ditundung ku Gusti Allah komo aing tah kuduna kitu. Kangjeng Nabi Adam bae salah jeung Ibu Hawa ku Gusti Allah diturunkeun tina nu mulya sorga diturunkeun ka bumi anu hina. Beuh eta teh anu kesayangan Gusti Allah atau komo aing sapira aing. Beuh meureunanan pangkat teu boga, derajat teu boga, aju aing maksiat bae terus meureunanan ieu deuk diturunkeun ka mana ieu aing? Deuk diturunkeun ka mana? Batak ditambahan deui cek Gusti Allah ya bani Adam, wahai anak cucu Kanjeng Nabi Adam, la yaftinannakum syaitan, sing hade ulah kagoda ku fitnah-fitnah setan. Bere sebab setan geus ngancam cak setan teh. Ieu Adam jeung Hawa ge ku aing kagoda cak setan. Digoda sia ku aing urang Cikupa. Aing kumpul di Citra. Aing kumpul di BSD. Sabagian anak buah aing di Puri Jaya. Pokokna aing moal mundur cak setan ku aing sia digoda dek di mana bae posisi sia. Anu dagang asongan ku aing bakal digoda. Anu dagang lapak ku aing bakal digoda. Nu dagang karung ku aing bakal dikarungan. Pokokna ku aing digoda kabeh cak setan ulah sabat ka aya bapana bae ge jeung ibuna ku aing bisa komo sia. Ku aing bakal digoda nu jadi ustad, nu jadi kiai ti tarasup Golkar. Setan blonnya. Pokona mah jelema ku aing bakal digoda ti tangredet kabeh. Dengan dasar kebutuhan-kebutuhan, tita nyarimpen duit di bank deposito abeh ngadaharan taina. Ayo aing deuk digara roda supaya ka Mekah melalui bank, pinjaman pinjaman ti bank. Geus teh nyaho duit nu halal nu haram, ku aing bakal digoda. Ha kiaina ku aing bakal dijadikeun sponsor. Ha, ha. Sial teh setan goblok. Masya Allah. Ku aing bakal digoda ku cewek-cewek. Cewek bakal mararecet ge calana-calanana. Aduh, apemna bakal kadeuleu ku aing. Ping-pingna bakal disingkap-singkapkeun ku aing, dadana bakal dibuka-bukakeun ku aing. Aduh, SMS na dilancarkeun ku aing ujian. Digoda kajen ku kumaha ge. Geus kiai heula nu ku aing digoda. Ustad nu ku aing komo tukang tableg mah geus ku aing ceramah digoda jasa. Cial teh setan. Aduh. Terutama nu aya di pamarentahan ti mimiti RT. Datang ka lurah ku aing pokona mah bakal ditiupan celina. Camat-camat bakal dituntun bupati segala gubernur komo presiden mah. Aduh ku aing sia bakal ditutur-tutur ke mana bae ge. Sia. Waduh teh setan sial jasa ge. Setan di mana sih tempat sih? Ai tempat aing di Tangkal Asem. Tangkal Ambon, pusatna di Tangkal Beringin. Waduh, setan ngancam setan. Cek Gusti Allah, ya Bani Adam, anak Adam nu aya di Cikupa, di Bojong, Balaraja, Cipondo, Ciputat, Ciledug, kos kabeh santero, Serang, Pandeglang kabeh anak Adam, awas layak tina nakumus setan, ulah kagoda ku pita setan sia sing hade. Kajen teuing setan ngancam ka sia sebagai anak Adam, deuk digoda siana bae ulah kagoda. Carana kumaha Gusti supaya ulah kagoda? Ulah boga HP. Aja pendik hideung. Aduh, boga 5 aing HP. Aduh, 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 aduh. Naon deui Gusti supaya ulah kagoda ku setan? Ulah boga TV. Waduh, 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 waduh. Berat. Naon deui Gusti supaya ulah kagoda ku setan? Sing hade cek Gusti Allah. Ya, ke heula dihareup bakal dicaritakeun godaan-godaan setan. Ieu mah nomor kahiji. Sing hade ulah kagoda ku pita-pita setan, ulah kagoda ku rayuan-rayuan maut setan. Kama akhraja abawaikum minal jannah, sakumaha setan ngaluarkeun bapa moyang anjeun di sorga kulantaran digoda ku setan. Ulah seperti bapa moyang anjeun nu digoda ku setan, sing ada setan. Lantaran setan tepan baheula yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Barang Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa digoda ku setan teh kapan arucutan pakaianana teh daekeun nempel di Kangjeng Nabi Adam lantaran Kangjeng Nabi Adam ditundung dek diturunkeun ke bumi. Libasahuma pakaianana liyuriyahuma supaya katembong gogorengna. Dasar tangkorak setan nu ngagodana akhirna atuh katembong liyuriyahuma sawatihima. Kokotor-kokotor kagorengan-kagorengan anu aya di Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa teh katembong kuari ku gara-gara setan. Sebab setan main lahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Nyana mah setan kapan neuleukeun ka urang ngagoda ngeunah dek di hareup dek di gigir dek di tukang dek di luhur dek di handap. Dek urang keur hudang dek urang keur hees. Nyana mah yarakum huwa wa qabiluhu, setan mah neuleuh ka urang jeung kanca-kanca setan, balad-balad setan, anak buah-anak buah setan, komplotan-komplotan setan. Urang mah teu neuleuh kapan nyana, nyana mah neuleuh ka urang, tapi urang mah min haitsu la tarawnahum, tina tempat nu urang teu neuleuh ka setan, ayu setan mah neuleuh ka urang, ngagodana ngeunaheun jasa, urang mah teu neuleuh ka setan, deuk kumaha nangkisna? Deuk kumaha nangkisna lantaran urang boga besi teu bisa ditangkiskeun ka setan sebab setanna teu kadeuleu. Urang boga cimande teu bisa ditangkiskeun lantaran teu kadeuleu. Urang boga silat, karate dan lain sebagainya teu bisa ditangkis ku nu kos kararitu lantaran setanna teu kadeuleu. Ai nyana neuleukeun ka urang innahu yarakum huwa wa qabilu. Nyana mah neuleukeun bae ka urang kuari ge aya tadi dia sial tak ucing ngomong-ngomongkeun aing bae. Cak setan aing deuk pindah ah ka belah kenca deuk kadeukeutan aja pendi. Ku aing deuk ditiupan matana supaya nundutan. Eta setan kos kitu sial jasa setan. Nyana neuleukeun bae ka belah kulon, ka belah wetan, ka belah kaler mana ieu anu ngaji ku aing deuk digoda. Ucina keur nyaritakeun setan nyana seseureun cak setan teh kajen kajen tetep cenah ku aing digoda bae. Ku ari geus mulai aya nu ngaluarkeun HP lantaran sasada. Itu aya belah kulon. Aya janggian jeung jahe blon teh budak. Keur nyaritakeun setan aya oge. Aduh, siap. Masya Allah, geus dicaritakeun awas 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 cek Gusti Allah kade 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 kade. Setan ngancam bakal mitnah, bakal ngagoda, bakal nganasehatan ke anak cucu Adam. Cak Allah, awas la yaftinannakumus syaitan. Awas. Ulah terulang kembali. Ay la tattabi'uhu fataftan. Ulah nuturkeun ajakan-ajakan setan, maneh bakal kafitnah. Lantaran urang dijanjikeun lamun urang bersih bakal balik deui ka tempat semula yakni surga. Sakumaha Kangjeng Nabi Adam geus dijanjikeun, Adam maneh turun engke maneh di mana-mana balik ka akhirat, maneh sepi tina dosa balik deui ka tempat anu asal. Lain jang maneh bae Adam, anak cucu anjeun ge urang mana bae sadunya datang ke akhir zaman ketika manehanana balik bersih tina dosa barali ka tempat semula ka sorga, bejakeun ka anak cucu anjeun Adam. Nu mantak ieu urang teh dijanjikeun ku Gusti Allah, sanajan Gusti Allah nurunkeun bapa moyang urang ka dunia yakni ka taneuh ka bumi, tetap urang bakal balik deui ka tempat semula. Na ge kuari ge kapan kanyahoan urang Semarang loba nu geus balik deui ka Semarang, pabrikna kuari geus teu jalan. Urang Surabaya nu kaya Tangerang kuari pabrikna bangkrut balik deui ka ditu. Urang Lampung balik deui babarengan jeung monyet di Lampung ka ditu jeung ua-ua. Ieu ge urang bakal balik deui ka sorga asal la yaftinannakumus syaiton, asal ulah kapitnah ku setan bae. Moal kebel hirup urang 20 tahun, 30 tahun, 50 tahun, 70 tahun balik ka ditu salila etalah hati-hati setan. Siapkeun kuari kuda-kuda urang jang ngalawan setan. Awas ulah sampai terjadi sakumaha akhraja abawaikum minal jannah. Bapak urang teh kula gara-gara kabisikan ku setan turun ti sorga, dipocot pakaian kemegahan jeung kemuliaanana, teu make sahlai-lai acan. Atuh pan ngeunaheun setan mah innahu yarakum huwa wa qabilu, nyana maka urang ngagodana neuleukeun dek di hareup, dek di tukang, dek di gigir, dek di luhur, dek di handap, dek kumaha bae carana, kumaha nyana bae. Min haitsu la tarawnahum, dina tempat anu urang mah teu neuleuh ka setan. Lamun urang bisa neuleuh ka setan, urang jogol we unggal poe. Jogol unggal poe geus ngasah bedog bae. Ah, sia ku aing gerak ka dieu setan. Hah, teu nyaho ye golok. Eh gelut jeung setan eleh urang. Golok bae di kieu-kieu. Kunaon eta setan teu kadeuleu lilatofati ajsadihim, lantaran lembutnya nama jasadna ku Gusti diciptakeunana tina seuneu. Moal kacekel seuneu mah. Ku sebab teu kacekel kadang-kadang mah kadeuleu. Seuneu aya nu haseupna doang kadeuleu, seuneuna mah teu kadeuleu. Aya nu seuneuna kadeuleu beureum hideung dan lain sebagainya. Gambaran setan urang lamun dibere ketajaman mata bisa neuleuh ka setan urang. Lain saeutik hamba Allah anu bisa neuleuh ka setan teh. Lain saeutik bisa neuleuh ka setan, rupa setan bisa kadeuleuh. Ulah jauh-jauh urang maca surat jin bae urang. Sok hayang neuleuh setan mah. Baca ku urang surat jin niatan, ya Allah ya Rabbi abdi maca hayang maca surat jin di dieu hayang neuleuh ka setan, neuleuh ke bakal asal macana di tempat sepi. Atuh heuh setan banyak di tempat rame atuh. Sia maca di kuburan sorangan bae coba ge. Atuh cek si Jonet teh mah kieu teh kudu maca surat jin teh asal cicing bae geus deuleuh heula. Di masjid sia sorangan maca surat jin teh kudu tamat bakal aya. Geus dibuktikan sama aku sababaraha urang, ai kiai ulah nanya aing. Pokona mah batur bae heula. Di dieu keur zaman kula leutik keneh aya santri teu percaya ka surah almarhum Abah baca, coba ge surat jin ku sia penta aya ta santri. Dibaca ku nyana menta abdi mah hayang neuleuh leungeunna bae lah, ulah kudu kabelegedeg leungeun we. Can tamat-tamat acan leungeun datang. Wow. Nyana kieu bae, oh. Curugna bae sagede bitis curugna. Curugna encan ieu na ieu, encan ka dieu. Atau kelenger nyana kieu bae. Cak babaturan tadi pan sia baca Quran pan ieu kelenger kieu. Di inuman di inuman di inuman geus kebal cager. Kunaon sia? Aduh aing neuleuh leungeun gure ceukna. Aya lamun urang boga wiridan Tuan Syekh Abdul Qadir tah aya. Tuan Syekh Abdul Qadir boga wiridan paranti neuleuh jin kula ge can pernah diwirid-wirid besi neuleuh. Ya wadud ya wadud ya ka ditu aya teh set. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir asal geus datang kadinya pasti jasa. Buktikan. Baca sekian. Mun dibaca kurang teh mulai aya mimiti tariris awak kurang. Tiris amat ya awak ya tiris. Henteu kebal aya trek-trek. Ah, naon? Woi. Ada apa? Tambah incuna masalah tah datang. Aing teu butuh incu nu gede. Datang. Jelema dibere wiridan mencet ieu wirid salah mere guruna lain guru mencet mah biasa ngan dibere wiridan baranti jin. Atuh begitu dipencet tuh kala luar setan mah lulus. Setan deui setan deui. Dibere neuleuh lantaran urang bisa neuleuh ka haseup, bisa neuleuh ka seuneu, berbagai warna seuneu ka deuleu jin ge sarua. Setan ge asal urangna dibere ketajaman penglihatan. Aya wiridanana. Ulah nu borangan mah kejer di dinya sia. Ulah geus kono mah. Boro-boro maca surat jin maca alif lam mim ge geus haya karasana asal penting mah dibacana. Maca Yasin mah maca Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jam 2 macana. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin ala siratin mustaqim. Tanzilal aziz. Sadaqallah. Cak pamajikan aku lantet teh kuna naon cek. Ararisi na maca Quran ti peuting cek kenapa. Masya Allah. Iya. Awadami alwani matawan teu aya rupa setan teh tuh mantak sing ade. Masya Allah. Urang bisa deuleu ka setan, bisa deuleu ka jin. Lamun urang dibere kecerdasan, dibere penglihatan nu tajam mata teh. Aya nu asli pembawaan pribadina, aya nu memang melalui wirid-wirid ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim atau melalui hizib-hizib atau melalui wiridan-wiridan ti guru hayang nempo kana garajin atau aya di nagara jin teh kahiji ieu teh aya dua dimensi di urang teh, nagara urang ieu nagara jin ge di dieu keneh disingkapkeun ku wiridan eta trak urang aya di nagara jin aya urang lah di dieu keneh ngan urang lamun asup ka nagara jin teu kadale di alam nu ieu tah lamun urang teu boga kuncina tuh terus di ditu urang boga wiridan asup ke alam jin haji teu boga kuncina tuh terus bae di alam jin terus bae. Mantak Bung Karno istimewa kunaon lantaran manehana mawauh jeung raja jin bisa asup ka nagara jin. Masya Allah tah urang mun nyaritakeun ilmu Bung Karno emang kumaha. Nu mantak Bung Karno mah dibere sasalaman jeung raja jin, cak raja jin ieu cincin pake ku maneh ieu lamun deuk berjuang nyaan. Mantak cincinna dipake ku Bung Karno kamari dibikeun ka kula ieu buktina. Tapi bejana Bung Karno mah cincinna hideung semu biru ieu mah hejo. Aduh Gusti Allah. Tak urang lamun nyaritakeun Bung Karno emang kumaha kitu? Bisa nagarkan rajin. Nu mantak Kiai Zaini mendak kerep nyaritakeun Bung Karno si jelema apa lain lantaran nyana bisa asup ka nagara jin bisa wauh jeung jin-jin hiji. Nomor kaduana baheula waktu benda kerep jadi leuweung nyana mah bisa ngobrol jeung maung. Eta mah di nagara urang keneh kos kieu biasa tapi nyana bersenyawa jeung maung ngobrol jeung gajah ngobrol jeung buaya ngobrol. Bung Karno ketika manehna asup ka nagara jin teu kadeuleu ku urang wauh lah nyana jeung raja jin. Moal anggeus urang caritakeun Bung Karno nu nyaho keaslian Bung Karno. Masya Allah henteu kudu Bung Karno sanajan kuari ge kuari kuari pisan aya aya ieu kuari pisan ge aya anu nyahoeun nagara jin sababaraha urang hiji di Bogor geus bebeja ka kula. Nomor kaduana nu geus nyaho ka nagara jin teh orang Karawang. Karawang emang Karawang mah meureun henteu boga wiridan ge ngahiji jeung jin ieu. Kiai kiai lain lalagaan di Karawang aya nu geus ngalalakon ka nagara jin. Ai nagara jin teh sarua jeung urang ngan aya kerajaan-kerajaan kerajaanan. Kerajaan jin nomor kahiji nu terbesar di Banten. Wah, teu lain lalagaan teh. Mentak urang Banten mah kos jin kasurupan. Banten. Belah ditu Banten urang nyebrang make parahu eta ge kerajaan jin gede keneh. Dicaritakeun urang Bogor, urang nah di ditu di negara jin teh loba ambalaya, wah mutiara, emas, perak dan lain sebagainya asal daek bae. Pakaian dan lain sebagainya. Mun urang mawa segede kieu bae mutiara ti negara jin dibawa ka urang moal kaduitan. Aya nu ngarewas naon wiridana cenah ge. Sia mah kadinya bae pan. Aduh, terus teu beres emang budak ieu mah ieu. Setan. Ke urang caritakeun setan jin di negara nang ke dihareup bakal mantak asa ulah ngabesan. Inna ja'alna syayatina awliya'a lilladzina la yu'minun. Wallahu a'lamu bimuradi. Cek Gusti Allah sanyana kaula nu agung ngajadikeun ka para syaiton-syaiton teh sebagai kanca-kanca, sebagai babaturan-babaturan, sebagai kroni-kronina kasa lilladzina la yu'minun, ka jelema nu teu arariman, Katolik teu iman ka Allah, Protestan kafir pokona mah, Yahudi Yahudi, Nasrani Nasrani kitu kene, bangsa budak Konghucu dan lain sebagainya. Iyalah jelema nu teu iman ka Gusti Allah kronina syaiton. Kuari lamun lain ajakan setan Yahudi jamual, kuari lamun lain ajakan setan Nasrani Amerika jamual. Urang geus nyaho sabenerna mah eta teh keur kasurupan setan, ngan di urang na deui nyana ngahijina jeung para setan-setan. Jadi aya kedua komplotan di urang teh, aya nu sok maca Quran bae nu iman ka Gusti Allah, aya nu teu iman ka Gusti Allah ngahijina jeung setan. Sabenerna mah hate teh merontak, ngan kulantaran di luhurna lolobana ngahijina jeung setan, sedengkeun jadi kroni urang mah teu daya teu upaya. Kasimpulanana setan ngagoda ka makhluk nu hirup anak cucu Adam, nyana ngahiji jeung para kroni-kronina. Nu jadi kronina ialah jelema-jelema nu teu iman ka Gusti Allah, teu iman ka Kangjeng Rasulullah, teu iman ka Al-Qur'anul Karim. Asal aya kafir eta kroni setan, Yahudi kroni setan, Nasrani kroni setan. Kajen ngomong lemah lembut, ujung-ujungna kajen kuku mage tetap ngajerumuskeun bae kitu bae. Walan tardu ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudi jeung Nasrani mah datang ka iraha ge moal ridoeun ka urang sehingga urang nuturkeun nyana, sebab nyana karoni setan. Ke geura dihareup ke sababaraha ayat deui bakal dicaritakeun tempat-tempat setan jeung di mana nyana cicing-cicingna. Buah, luar biasa. Kaki haji mungkin nyana cicing di sorban. Wah, kabupati meureun di kenongna, macem-macem ke setan teh. Jeung ke bakalna aya anti-anti na kudu dibacaan naon ieu setan, sebab kadang-kadang aya jelema kasurupan, sebab jelema teh kasurupan sakumaha setan nyurup ka orai ti baheulana. Setan teh nyurup datang ka kuari, sok nyurup ka makhluk-makhluk, asup nyana kadinya, dipencet ke urang, dibacaan ayat kursi, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Pencetkeun kurang set bisa sial ta setan baca nu umat teh bisa kos kitu mah. Itu kiai kaisinan mentak ulah sapencet-pencet tak, setan leuwih pinter tibatan urang, kudu make antina. Tanya kiai, kok bisa kos gitu? Tadi puasaan sapencet-pencetna atuh setan mapan puasa bae nya meriaboh. Tanda si ade ilah Quran gak jelaskeun kajeun jang batur mah ulah dibejaan, jang urang bae sadarkeun diri urang, hate urang, pikiran urang bahwa cak Al-Quran, inna ja'alna syayatina awliya lilladzina la yu'minun. Sanyana kaula nu agung maha pencipta geus ngajadikeun ka setan-setan sebagai kanca, sebagai kroni, balad, babaturan, sobat, nyobatna lilladzina la yu'minun ka jelema nu teu arariman. Asal jelema teu iman ka Allah yakni kafir, sobat setan. Sing hade jeung jelema eta. Tuh kan, setan mulai aya. Wa idza fa'alu wallahu a'lam.